mitra kaum dangu sadayana, rahayat anu geus datang tur hadir ka nagara kalas ka kancana. Harita didata hiji-hiji sakuma biasana. Didata lamun ceuk urang ayeuna mah meureunan didata ka pendudukan. Diresmikeun yen timulai detik harita tapi ka saterusna manehna bakal ngabdi jadi rahayat nagara kalas ka kancana. Harita Kipatih Bando merentahkeun ka Senopati anyarna anu anyar diangkat anu ngaran Senopati Jelak Sakti. Senopati Jelak Sakti harita ngabringkeun rahayat sakabeh anu jumlahna memang loba. Beuki lila beuki loba wae eta jalma-jalma daratang ka dinya. Sanggeus kadenge kabar narima tinaga hiji nagara anu narima pikeun pindah ti nagara lain ka nagara kalas ka kancana anu dirajaanku Raja Ngora tur gagah sakti anu ngaran Jakatir. Bring sakabeh rahayat harita ngabring nuturkeun ka Senopati anu leuwih ti heula leumpang dangah tur gagah diabringkeun ku sakabeh rahayatna. Sanggeus nepi ka salah sahiji tempat katingali eta tempat teh anu mangrupakeun imah anu rampak tur meh sarua eta imah teh tapi kaayaanana mani geunahna karanan. Eta imah anu sarua teh nunjukkeun kaasrian jalan-jalan ngagebat tatangkalan anu kaurus jelas teuing saha anu nyeuna teuing saha anu ngabanguna ngan anu jelas eta imah teh nyampak aya di dinya. Sakabeh rahayat harita melong kataji kana imah anu kasebutna alus tur megah dina waktu harita. Pok salah saurangna harita ngawani-wani karep nanya ka Senopati Jelak Sakti anu leumpang dangah leuwih ti heula. Hapunten Raden. Naha ieu tempat anu dicadangkeun kanggo pribados sadayana teh? Kanggo abdi-abdi sadaya. Bener. Ieu tempat teh dicadangkeun pikeun rahayat anu rek ngabdi ka nagara tur daek jadi rahayat di nagara kalas ka kancana. Anu kaahliana sapopoe dagang, tekunan dagang. Anu sapopoe kaahlianana ngabangun, tekunan ngabangun. Jeung kana kaahlian masing-masingna. Bisi ayeuna aya nu hayang asup pek pilih imah nu mana nu beulah mana bebas milih teu kudu make duit sapeser oge. Barang ngadenge kaayaan kawas kitu sakabeh rahayat kacida bungahna keranan paheula-heula asup ka imah anu memang teu dikonci. Hiji jalma hiji keluarga kabagian hiji imah dina waktu harita. Imah anu nyugemakeun tur gede. Hiji keluarga harita encan buru-buru asup ka jero imah kalah nitenan sabuduran kaayaan di tapi tempatan anu endah tatangkalan anu ngaderet jalan anu ngabarabat jelas keur dirina asa ditemprat tur di nagri anu asing. Memang bener manehna aya di tempat anu asing teuing saha anu ngabanguna. Nyaho-nyaho imah eta geus aya di dinya. Dina hate eta jelema pok ngomong. Ula ngarasa heran. Nagara anu anyar bisa ngabangun pangwangunan anu sakitu hebatna. Taman kota anu endah.
karaton anu ngajengleng, terus oge ieu imah-imah anu meh sarua kabeh bentukna, jalan-jalan anu tinggar bat luar biasa. Bener aing kudu ngabdi di ieu nagara, suga nasib aing bisa robah di ieu nagara. Raden, aya naon paman? Kula ngahaturkeun nuhun pisan. Teu salah kula mincakeun suku ka ieu nagara. Ayeuna kula bisa ngarasakeun asup ka hiji imah anu mana kula can pernah ngalaman boga imah nu sakitu hebatna kawas kieu. Paman, tong asa-asa engke di dieu bakal diayakeun sayembara kurang leuwih waktuna anu tinggal 2 poe deui. Sayembara sumuhun. Sayembara naon kitu Raden? Sayembara milih jago-jago anu siap pikeun bebenteng di ieu nagara. Saha nu bakal dielehkeunana Raden? Aya anu hiji kudu mampu nyelehkeun atawa ngaimbangan pangarti kula jeung papatih kula anu ngaranana Raden Bando. Pami tiasa nyelehkeun leuwih hade sabab di ieu nagara ngabutuhkeun jalma anu sakti, tangkas, pinter dina ulin bela dirina, pinter dina ngaulinkeun sanjatana. Di antawisna pedang, parang, bedog jeung sajabana. Oh, dah mamang bade daftar. Pami jadi prajurit sami oge sarua mang. Engke dina acarana bakal ditumpa-tumpa kasakten masing-masing jalma. Engke bakal menang ganjaranana. Maksudna anu leuwih sakti tangtu pangkatna bakal leuwih sakti, bakal leuwih hebat. Tapi lamun anu sahana peunana kur dina dasar tangtuna bakal dipilih jadi prajurit biasa. Kumaha? Wah, jadi katarik Raden. Sumangga mamang. Nuju ayeuna aya pendaftaran bilih mamang ayeuna ka Irut hoyong mangga kantun daftar wae tuh kapilih ditu ka taman kota we margi engke baris diayakeunana di dinya. Sumangga Raden, hatur nuhun pisan yeuh. Sok sanggeus puguh kitu mah masyarakat anu boga niat arek ngadaptarkeun diri hayang jadi anggota kerajaan atawa disebutna tentara kerajaan, ku memang kudu boga keahlian dina bidang bela diri, kudu boga keahlian dina ngulinkeun senjatana di antarana pedang, bedog, pakakas-pakakas anu memang sok biasana dipake perang. Engke cek numutkeun beja anu katarima ku masyarakat didinya, anu menang tur anu panghebatna bakal diangkat jadi mantri di kerajaan. Santeuna jadi mantri di kerajaan anu hartina boga pangkat anu hebat, titel anu ngagiurkeun keur masyarakat, senengkeun anu biasa-biasa kur dijadikeun prajurit. Tapi tangtu prajurit di nagara anu gede kasebutna jelas nguntungkeun karahayatna
lantaran boga bebenteng anu sakitu kuat. Pok salasa urang harita ngadeuheus ka Senepati Jalak Sakti anu rek init. Punten Raden, bade tumaros. Tumanya naon mang? Mangga carioskeun. Dupi engke pami pribados hoyong tatanen di palih mana? Oh, mamang tukang tani. Sumuhun Raden, kaleresan keluarga abdi teh tukang tatanen kana jengkol, kana sayur-sayuran jeung nu lain sajabana, daun sampeu oge oi sok. Mamang pami bade tatanen tuh tingali eta kebon can aya nu muka mang, asal mamang kersa muka eta kebon sok eta leuweung buka ku mamang ngan omat. Ulah diduruk mang, bahaya, bisa ditewak ku nagara mun kitu mah. Sumangga Raden, hatur nuhun pisan yeuh. Tangtos naon anu diestokeun ku Raden bakal ditumutkeun ku mamang. Nya mang, sok sah deui nu rek tatanya. Punten mang, bade tumaros deui ieu teh. Bibi aya naon bi? Iya, abdi tos salak kita nyari beuteung bari ka mana tuh? Nu kitu mah kijeng nanyakeun di mana we handapeun tangkas sambel ge teu naon bi? Aduh. Geus tong lebat tatanya deui ieu. Arek ka nagara ieu. Sanggeus puguh kitu mah Senopati Jalak Sakti harita kebat initna ningalkeun eta masyarakat anu geus bale beres arasup ka imahna masing-masing ngarasa genah tumaninah nakaranan sabab di eta tempat teh geus nyampak sagala aya. Kadaharan geus ngabarakbak, tinggal dahar, tinggal cok wae. Lantaran geus disadiakeun ku jin daman jeung damin anu satia satuhu ngadampingan tur mantu karaja anu dipihormatna. Sanepina Jalak Sakti harita ka jero karaton, langsung nuju ka ruangan pati anu kabeneran Kipati harita keur diuk jeung nu jadi pamajikanana nya etana Nyi Kasiah. Barang kadatangan Jalak Sakti, Kipati neuteup. Senopati, kumaha rahayat kabeh geus dibereskeun? Sabaraha hiji jumlahna rahayat anu datang ka ieu nagara? Ampun Kakang Pati, sadayana parantos direngsekeun tur ayeuna tos lebet ka bumina masing-masing. Perkawis seueurna rahayat anu dongkap dina dinten ayeuna teh kacida pisan seueurna dugi ka ribuan. Buru-buru anjeun siapkeun pikeun milih tentara. Namun kumaha apanan dina dinten enjing bades diayakeun sayembara? Sayembara khusus eta mah jang ngadu ka sakti. Milih jalma-jalma nu paling jago, hadiah anu paling hebat. Kumaha geus disebarkeun sakabeh undanganana? Atos ka setiap paguron tos nampi undangan anu disebarkeun ku disi abdi. Daha anjeun teu hayang boga wawakil. Sesah naonna? Milari jalmi anu memang bener-bener hebat tur sakti. Masalah kasaktian teu kudu hese di nagara ieu.
Kula siap ngebantu Andika. Sakumaha Andika ayeuna nu geus gagah tur sakti 10 kali lipat tina kabiasaan Andika make aci kasaktet. Janten anjeun pikeun neangan jalma jang ngadampingan anjeun sorangan. Supaya lamun kaditu kadieu aya batur tur aya balad. Sabaraha hiji anjeun butuhna sabaraha hiji? Butuh satim yeuh. Oge sakantenan ka ngepoli ieu sugan mah. Teu danaon ek jang main bola oge nu kabeneran Persib ayeuna keur alus yeuh. Cek saha? Kamari ngomong alus cenah. Tapi geuning basa eta eleh. Teu danaon eleh meunang ge sarua Persib pangpangna mah. Teu nyangka papatih jin oge yeuh resep ka Persib. Ulah loba omong sia. Buru teangan beungpeung waktuna ayeuna masih keneh aya. Jang nyiapkeun peperangan dina ngadu ilmu isukan. Mangga tuh pamikitu mah. Jisim abdi sejak pamit. Bral. Geura teangan jalma nu hebat tur satia. Mangga. Leos harita kipati atanapi senopati ngaleos ningalkeun patih bando anu waktu harita keur paduduaan jeung jadi pamajikanana. Poe ka poe beuki nyerelek. Sedengkeun katingali di perbatasan harita aya sakumpulan jalma anu kuralang kuriling bingung. Nyaeta papatih di nagara kerajaan Sanar. Di nagara Canar anu disebutkeun Patih Gilimunding harita geus nepi ka perbatasan pikeun asup ka nagara Kalaksa Kancana. Barang nepi ka perbatasan Gilimunding jeung sabalad-baladna anu aya kana 20 urangna harita anu make pakaian sing sarwa hideung. Ngarasa kaget tur bingung pikeun asup ka nagara. Sebab manehna ayeuna aya di perbatasan di sisi leuweung. Leuweung genggong anu jarang atanapi nu tara kasaba ku manusa anu ngaran Alas Kalaska. Sedengkeun di jero Alas Kalaska tempatna kerajaan anu disebut kerajaan Kalaska Kancana. Harita Gili Munding kukurilingan can mangih jalan pikeun asup ka nagara. Pok Gili Munding harita ngomong ka anak buahna. Urang ayeuna kasebut kapihung. Los ka ditu lain, los ka dieu lain. Nya kudu ka mana urang asup? Sedengkeun tadi urang pernah ngajaran asup teu beulah ditu make jeung kaluar teu beulah dinyana. Bener, urang teh bener-bener kapihung, kurang ajar eta. Urang make jeung teu bisa asup. Hebat eta pugeranana. Bener-bener raja anu hebat, raja anu sakti. Jalma anu teu dikenal ku manehanana urang seperti urang ayeuna. Teu bisa asup. Tapi ari masyarakat nu kekarak datang bisa ngageblos asup heranna teh. Kumaha atuh Gusti? Pami urang ayeuna sareng we. Jeung rahayat anu rek asup ka ditu. Ide alus. Urang cobaan tuh tingali aya jalma sakumpulan eta geus pasti tuh katingali mawa katel, baskom. Jeung sagala rupa pasti bakal asup ka nagara. Kumaha urang deukeutan atuh Raden? Hayu urang sampeurkeun eta jalma urang tanya ku urang. Antukna mah jalma anu make baju sing sarwa hideung harita nyampeurkeun. Pok
Kipati Girimunding harita ngomong, nanya ke salah seorang anu make pakaian sederhana, nya eta meureunna rahaya teh anu hayang pindah ka nagara Kalas ka kancana. Sakumaha edaran anu geus diedarkeun ku Kipati Bando? Sampurasun, Bapak. Rampes, aya pikir saeun naon juragan? Kula rek nanya. Ieu teh bade kamarana? Aduh. Kalaresan puguh ieu teh. Jisim abdi teh sawargi-wargi, tatangi, aki, nini, uyut, jangawareng sadayana ieu teh bade angkat tur bage bade lebet ka nagara Kalas ka kancana. Aya naon di nagara Kalas ka kancana? Abdi teh jujur we bosen di nagara canar teh ieu teh. Ti orok dugi ka ayeuna isim kuring tos satengah tubuh kieu daya kamajengan, justru kalah karipuh we nu aya anak we riab pakaya ngadon teu boga. Oh, mun kitu mah anjeun sakabeh hianat beureunan. Ah, sanes hianat. Dabongana rakyat nah teu ngarata kawas kieu nu beungharnya beunghar. Anu miskin tetep miskin. Lain gawe, gawe mah gawe. Ngan pedak gawe nah hasilna ditarik ku pajak-pajak kerajaan anu memang teu sesuai. Oh, kitu. Jadi ayeuna teh kuring arek pindah we. Pindah. Geus ditarima di ditu. Teu kudu daftar. Engke di ditu di daftar negeuna mah. Geus dibibita naon di ditu? Pangbibita mah euh. Ngan anu jelas saha-saha anu daek jadi rahayat di nagara Kalas ka kancana hirupna bakal dijamin. Saumur hirup. Tang tu saumur hirup. Patih Girimunding harita ngareret ka anak buahna. Anu arungut-ungutan dina hate Patih Girimunding harita ngomong. Daun anu diucapkeun ku masyarakat memang bener. Gusti Raja Arya Malodra Raja aing anu sebutna Raja Tamat, aing geus ngarasakeun sabenerna aing teu panuju teu saluyu. Nah, aing oge kudu milu pindah. Lamun aing milu pindah sarua jeung aing hianat ka karajaan. Tapi aing teu panuju ka raja aing anu tamak, anu rakus. Ke. Aing teu gampang kitu wae. Lamun aing pindah ka ditu berarti aing kudu rarancepan. Tapi aing ayeuna hayang nyaho heula di jero karajaan ieu kawas kumaha? Ramena bentukna, jalma-jalmana kaayaan di nagara Kalas ka kancana nu anyar. Memang aing geus pernah ngadenge rajana nu ngaren raja Raden Cakatireuh. Tapi aing salama ieu encan pernah ngadenge atawa encan pernah papangih jeung nu ngaranna Raja Cakatireuh. Hebat cenah Cakatireuh teh, sakti cenah. Tapi aing can percaya lamun aing can papangi. Raden. Kumaha mang? Kunaon geuning kalah ngalamun? Naha Raden oge bade kalebet deui sami? Bade lebet ka kerajaan. Sarua kula ge mang. Hate leutik mah hayang ka kerajaan yeuh. Ngan kula entu bareng jeung anak pamajikan yeuh teh. Pamitos di kerajaan mah gampil. Gampil kumaha?
Iya kerajaan teh jika nama kawas buhu iya bisa asup tapi itu bisa keluar. Ah ente gitu kan kamari tatangi abdi uih deui ngabejaan tur ngawartosan merinyanak serat lembaran. Serat lembaran naon ngawartosan dina dinten enjing di kerajaan Bazlis diayakeun sayembara. Sayembara naon anu di sayembara geunana ngadu jago ngadu jajaten jalma pangsaktina diangkat jadi mantri di eta nagara. Wah kabeneran kabeneran kumaha ula jadi katarik ya. Oh kitu pamikitu mah atuh mah enggak urang sareng we tapi kumaha carana asup ieu ka nagara gampil. Kumaha carana make jeung gampil sagala kuring di dieu geus aya 3 poena kalah kuralang kuriling hanapun tangkal kiara der we kamari oge ningan keur sarare di podolan teu kutai manuk eta mah seueur dosa panginten. Urang ngajar make jeung nyebutkeun loba dosa ka aing. Terus kumaha carana yeuh pikeun asup niat anu bersih ulah arek curang curaling bakal dibukakeun jalan pikeun nuju ka kerajaan. Patih gili munding keru nah make jeung syarat kitu memang tos disyaratkeun kawas kitu sing saha anu jadi mata-mata hayang nyaho hungkul di nagara nepi ka iraha oge moal tiasa lebet. Jadi saha-saha norek asup ka ieu nagara kudu boga niat anu hade pikiran bersih. Kumaha lamun incak tai kotok teu naon hubunganna jeung tai kotok mah ret gili manuk harita atanapi gili munding harita ngareret ka anak buahna. Anak buahna jiga anu dikomando kabeh manggut tur ungut jiga na satuju kana naon anu diomongkeun ku si Mamang tadi. Janten kumaha den naha pade lebet ngiringnya kula jiga nama kudu asyuk hartina kula bener-bener kudu asyuk ka nagara kalas ka kancana sae pamikitu mah pancengkeun pikiran urang niatkeun pikiran urang pikeun ngabdi ka nagara anyar ngabdi ka Kangjeng Raja Raden Jagatirih. Anak buah kumaha hate ilaing euy naha ilaing satuju jeung omongan ieu bapak-bapak atawa silaing teu satuju sakabeh anak buah anu aya 20na harita manggut babarengan nandakeun hate manehna oge sarua jeung papatihna gili munding anu geus bosen hirup di kerajaan canar anu rajana sarakah jeung segala rupa na hayang benang sorangan ilaing siap ningalkeun kerajaan siap moal kaduhu moal tapi kan kumaha sareng istri tur anak urang di ditu gampang lamun urang geus jadi penduduk di nagara kalas ka kancana urang-urang neang piraku raja nu adil tur bijaksana teu ngijinan urang neang keluarga urang di kampung urang di kerajaan kancana di kerajaan canar tapi meureunan hiji salatna urang kudu rerencepan tur ulah nembongkeun diri ka prajurit nu lain sabab urang saeutik gedena geus hianat pindah ti nagara ieu ka nagara kalas ka kancana kumaha sumaha Raden pamikitu mah abdi geus ngiringan antukna mah anu 20 urang harita
nu tadina pikeun ngajadikeun mata-mata di nagara Kalaska kancana, ngabatalkeun paniatanana dirina janji arek asup ka nagara Kalaska kancana lain jadi mata-mata tadi jadi rahayat tur rek ngabdi ka nagara Kalaska kancana. Lamun kitu mamang urang nungguan naon deui ngantosan dibuka. Dibuka naon na? Ieu teh urang teh nuju ka jalan sakedap deui geura barang keur kitu harita. Langit tak dumadak angkeup. Angin ngak nyeor. Lir ibarat angin puyuh anu lidimbungan tangkal kaiting pelenod sapada harita. Rup. Langit tak dumadak angkeup tur poek sapada harita. Atuh puguh we rahayat anu di dinya ngacubel teuing sabara puluh teuing sabara ratus urang jalma anu aya di dinya da teu diitung hiji-hiji kumaha bados oge. Dak dumadak cahaya anu bodas nyacas harita katingali ngempur di eta leuweung brai katingali jalan anu ngabalungbung tibal di sapara harita. Kabeh bungah nakaranan bener naon anu diucapkeun ku si mamang yen aya jalan anu ngabalungbung asup ka nagara Kalaska kancana. Sararea paheula-heula muruk jalan sieun nutup deui pikiranna teh. Bekilila manehna leumpang beki jauh teu karasa teuing saha nu minahkeunana nyaho-nyaho dirina sakabeh geus aya di tempat anu lemprah tur endah. Tetela sakabehanana geus ngagunuh ngak tur ngariung di hiji alun-alun anu disebut kota raja di nagara Kalaska kancana. Patih jilimunding sapada harita bingung tur kaget. Lain kurki patih hungkul anu bingung tur kaget. Tapi jelas sakabeh rahayat oge bingung tur kaget ningali kaayaan anu endah. Red kana tangtungan jalma anu keur nararangtung di dinya anu samakta ku pakarangna. Tutupna seukeut mantak kimir anu ningali kaasup kipatih sorangan anu ngabogaan aci kasakten anu hebat tur dipercaya di nagara canar tungkul sabada harita barang neuteup hiji panon anu kacida seukeutna. Pok eta jalma anu keur neuteup teh ngomong anu tetela eta teh geuningan kipatih Bando. Lakadala bagea sakabeh rahayat geus nepi ka ieu nagara bagea kabeneran dina poe isuk rek diayakeun sayembara sakalian kukula di dieu saha anu rek milu sayembara dina poe isuk geura daftar tuh kabeulah ditu panitia panyelenggara geus ngadagoan geus loba jago-jago ti saban paguron anu datang ka ieu pitempatan tuh tingali ret sararea ngareret tetela dina hiji tempat geus ngagunuk rupa-rupa jalma anu mangrupakeun ti rupa-rupa paguron anu rek aup tur milu ngadu jajaten hayang jadi jalma pilihan di kerajaan. Kumaha aya adu minat harita kipatih Gilimunding kahareup. Hapunten Raden, jisim abdi nepangkeun kula Gilimunding. Gilimunding da anjeun minat kula kacida minatna kula dina waktu ayeuna geus hianat ka nagara kula. Nagara nagara naon? Nagara canar. Kula apal
Arya Balodra nu jadi rajana? Sumuhun Raden. Raja Nusaraka leres. Kumaha? Kula ayeuna timimiti detik ayeuna kula hayang abdi ka nagara Kalaska Kancana. Tapi kula hayang papangih jeung nu jadi raja na ti ieu nagara. Salaku naon anjeun di nagara Canak? Kula mangrupakeun papatih ti nagara Canar. Tadi geus disebutkeun ngaran kula Patih Kirimundi. Lamun eta paminta andika kukula dijabana, hayu milu jeung kaula urang karuang pasebat. Sumangga Gusti. Ki Patih Bando harita ngajak Patih Kirimunding pikeun nepangan Raden Jakatirah di ruang paseban. Sanepina ka ruang paseban Raden Jakatirah harita keur diuk jeung nu jadi bojona nyaetana putri Dewi Akira. Barang kadatangan Ki Patih Cong Ki Patih harita geus resmi jadi kerajaan gede harita sesuai jeung kabiasaanana di mana kerajaan bawahan ka atasan kudu ngayakeun sembah. Sampurasun Gusti. Kula nyangakeun sembah pangabaktos. Ditarima. Aya naon Ki Patih? Kula nyanak jalmi anu nyebatkeun tos hianat ka nagarana. Ieu jalmina Raden. Ieu jalmi teh anu namina Patih Kirimunding. Patih Kirimunding. Sumuhun. Ieu Ki Patih teh mangrupakeun jalmi anu tos hianat ka nagarana. Patih Kirimunding. Kaula naon? Kula Patih Kirimunding. Sejak ngadeuheus ka salira Gusti. Ditarima ku kaula. Naon tujuan anjeun datang ka ieu nagara? Tur hayang ngabdikeun diri ka nagara Kalaska Kancana anu sok padahal ieu nagara teh kakara saumur jagong. Ampun Gusti. Kula ngarasa bosen ku kapemimpinan raja kula. Raja Arya Malodra anu kasebatkeun jalmi anu tamak tur saraka. Kula Patih Kirimunding sareng ieu sabalad-balad janji ikrar bade ngabdi ka salira Gusti. Pami tema salira Gusti janten jalmi anu dipuja bijaksana dina ngurus rahayatna adil santosa. Oh, jadi kitu alasan anjeun datang ka ieu nagara hayang pindah tur ngabdi ka karajaan Kalaska Kancana. Sumuhun Gusti. Dah moal kaduhung ningalkeun karajaan. Jisim abdi parantos mulak malik dir ibarat paisan anu dina jero hawu. Dibalikeun di asaan pami atah keneh diasrodkeun di ka jero. Moal moal bade kaduhung atawa hanyakal asal naon? Asal raja anu dituturkeun ku abdi teh nya eta raja anu maha bijaksana.
Lamun perkara eta di ieu raja, di ieu karajaan moal aya aturan anu aneh, sakabeh bakal kabagian turata. Naha anjeun geus daftar? Daftar naon? Pikeun isuk miluan ngayakeun sayembara parantos Raden. Ieu anak buah anjeun aya 20 urang. Terus rek kumaha teu langkung Gusti? Bade dikamanakeun, bade dipilih jadi prajurit, bade dipilih janten rahayat. Abdi sadayana tumampi. Bambang Patih, kaula anud Raden. Ieu Patih Gili Munding nu kasebut Patih anu gagah tur sakti, kula geus apal. Sanajan kula cat apal kawas kumaha kasaktianana, tapi kula geus lila ngadenge ieu Patih Gili Munding kawas kumaha kasaktian tur kasaktena. Ampun Gusti, jisim abdi jalmi biasa, kursa kedar sakadar terang tur ngartos kana elmu kaprajuritan. Paman, Paman Patih, kula Raden, pernah keun ieu Ki Patih Gili Munding pikeun dijadikeun mantri di nagara janten? Kula ngangkat anjeun jadi mantri di nagara, sedengkeun anak buah anjeun ada 20 urang dijadikeun prajurit utama kukula. Sabab kula apal sakumaha tingkat kamampuan tur aji kasaktian anu ku anjeun dipimilik dina waktu ayeuna. Hatur nuhun Raden, cisim abdi tos dipercanten di nagara. Tapi kumaha? Kemampuan abdi mung sakieu-kieuna teu langkung. Raden padi masang abdi di mana? Abdi rumaos jalmi anu kirang tata titi duduga priyoga. Paman Gili Munding, baheula anjeun jadi patih, ayeuna oge anjeun di dieu kudu jadi patih. Paman, jadi papatih di ieu nagara teh aya dua. Hiji Ki Patih Mamang Sorangan, nyaetana Patih Bando. Atuh patih nu kadua na nyaetana patih anu asli patih di kerajaan Canar, nyaetana Patih Gili Munding. Kula nampi kadanaon titah di salira Gusti. Syukur pamikitu mah. Patih Gili Munding, kaula anun sun timimiti ayeuna anjeun jadi patih di nagara Kalaska Kancana. Engke ieu nagara teh bakal dimekarkeun, kula bakal nyiapkeun bawahan kerajaan anu disebut kadipaten. Kadipaten memang urang ayeuna milih jago-jago teh jang nyimpen pikeun pamimpin di kadipatenan. Gitu. Janten ieu nagara teh panginten bakal dilengkepan ku kadipatenan. Memang bener, fungsina kadipaten cangurus rahayat anu disisian.
rahayat anu teu kajangkau ku karajaan tangtu bisa diurus ku ayana kadipaten. Cuma enggak pamikitu mah cisim abdi ngiringan wae. Geus ayeuna mah pernahkeun ieu paman Patih Gilimunding bere ruangan khusus jangka kapatihan. Oge eta jalma anu 20 urang bawa ka ruangan prajurit pangpangna ditempatkeun di prajurit utama. Duh, hatur nuhun pisan Raden kana kapercantanan ti Raden Gusti. Mudah-mudahan ieu nagara teh sing mangkin maju wae. Amin paman. Mudah-mudahan we di nagara urang teh sing jadi nagara anu gede tur santosa, nagara anu adil, ulah miring, ulah dengdek topi, sakabeh rahayatna sing kajamin, hirupna sing genah tumanina, ulah kaganggu ku hal-hal sapele. Komo deui ayeuna taun 2024 rek ngayakeun pesta. Pesta bener, urang teh bakal milih RT deui geuningan. Saha nu dipilih? Anu hade we murid ayeuna mah tong salah milih. Sumuhun pamikitu mah tuh. Pamitos kieu mah cisim abdi undur pamit atuh, pikeun ngajajapkeun ieu Yayi Patih Gilimunding. Yayi Putih, sumuhun sun. Hayu tuturkeun kula. Sumangga. Sanggeus puguh kitu mah harita bring. Ki Patih Gilimunding nuturkeun. Ka Patih anu utama nya etana Ki Patih Bandung. Nya kitu deui anak buahna anu 20 urang harita ngabring tukangeunana. Manehna geus ngayakinkeun dina dirina yen manehna arek ngabdi sapinuhna ka nagara. Geus katingali ayeuna mah rajana anu maha sakti nya etana Jaka Tirih. Geus jelas dina omonganana Jaka Tirih eueuh tanda-tanda pikeun sarakah. Jaka Tirih anu geus dikenal di masyarakat, di kalangan masyarakat dina waktu harita encan jadi raja. Jelas loba masyarakat hayang panggih tur hayang ngadeuheus ka Raden Jaka Tirih anu salama ieu kumanehna dikenal tur tukang tulung tinulungan, tukang nalang anu susah nulung kanu butuh sanajan teu ku harta dina waktu harita. Tapi aji pangarti anu dipimilikna jelas mawa masyarakat jadi genah tumanina, kampung-kampung anu sok sering di ranyah ku para penjahat, kara ku para karaman, aman sanggeus para karaman eta dielehkeun ku rajat Jaka Tirih dina waktu harita. Sapoe dua poe nepi ka geus waktuna eta karajaan teh aya kana sataunna. Karajaan anyar beuki nyebar beuki luas wae. Wilayah anu tadina angker, leuweung genggong anu tarakasaba ku jalma, alas Bandawasa, alas Kalaska, anu kasebutna alas Karamat anu jelas ngalinglungkeun jalma-jalma ayeuna geus dibuka kabeh jadi hiji karajaan anu ngajangelek perbatasanana nya etana karajaan Cana. Sedengkeun di karajaan Canar Arya Malodra sang hyang raja anu galak tur sarakah kaleungitan pepatihna anu ngaran Patih Gilimunding,
Patih kepercayaan anak geus aya waktu sataunna Ki Patih anu titah jadi mata-mata di nagara Kalas ka kancana eueuh balik deui tur eueuh berita jeung caritana. Harita Arya Malodra ngariungkeun para menteri na sakabeh. Arya Malodra sorana anu ngageleger. Harita pok ngomong ka para menteri. Sedengkeun digigireunana harita Patih Malodra kenca katuhuna. Diuk wanoja geulis anu mangrupakeun permaisurina. Aya tiluna harita permaisuri teh anu sarua geulis. Pok Arya Malodra harita ngomong ka sakabeh anu hadir di ruang paseban anu ngarimpak yang harip ka dirina anu keur diuk dina korsi kerajaan. Para mantri sakabeh, prajurit perang, panglima di kerajaan Cana, setahun kula nunggu datang nak Patih Gili Mundi, tapi tetela nepi ka ayeuna can keneh datang ke kerajaan. Duka ka mana manehna ayeuna? Duka aya keneh di kieuna atawa geus perlaya di medan perang. Lamun nepi ka perlaya di medan perang ditandasa ku para prajurit Kalas ka kancana aing jelas teu tarima. Aing kudu ngabales urang ngayakeun peperangan jeung nagara Kalas ka kancana anu teu jauh jeung ti nagara urang mangrupakeun nagara tatangga anu anyar pinangih geus wani-wani ngaganggu ka karajaan urang. Karajaan Canar anu kasebut nagara anu raksasa, nagara anu beunghar ayeuna geus dicacampak ku nagara leutik, nagara Kalas ka kancana. Ampun Gusti, aya naon sia? Kula nampi berita. Nampak berita naon? Saurna Patih Gili Munding teh janten papatih utama di nagara Kalas ka kancana. Wah, nu bener sia ngomong teh. Sumuhun